Jalan ge di kota ge geus dilarang. Wah. Bima, Anda apa? Sia jadi petani ayeuna nya. Petani naon? Geuning eta mah mawa waluh. Lain waluh ieu teh gada. Heh, gada. Oh, sama. Rasakeun Syauki. Iya. Oh ya. Wes iya. Wes iya. Wes iya. Goblok eta teh beusi setan. Da kena kana babatok bajangar. Hiap. Alah, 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 alah. Woi, siap. Woi. Hiap. Iya. Asal. Sing atos-atos juragan aku. Walah. Ye geuning si Cepot. Kumaha tuh? Allah. Kumaha juragan aku? Du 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 du. Makang. Rakang. Genut. Tenelo. Ai lol ai bek teh sira aing. Mending ngeng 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 nah. Kumaha? Demi Allah ciciling ngeng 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 nah. Alah juragan Bima untung aing kuat jelema na Oh, baheula dididik atuh da. Didik naon aya? Heuh pan baheula kaula dewek teh pernah pendidikan di Brimob. Heeh, asli aing mah. Dididik kumaha? Di Brimob aing baheula di hareupeunana jualan teh. Dagang. Dagang eta dididik. Alah, julungan mawa gada aing rek mawa senjata leu. Amuk aing kabeh leu sia. Aduh mundur. Apa rangkulan berjuang di medan perang. Alah jadi galagang. Si Akang itu. Wah, aing keur kieu mah saha didagor ku aing tuman. Naon Akang mawa Aya naon? botah ha? Mawa naon eta? Bandring. Wis gagah ngaran. Heeh, ku aing mah dagorkeun kana carehamna mah teh bubuk leu ku aing. Heeh, diketa hiya. Kuat tepejat bebatokna ku aing. Dagor kita ku aing tuman ku aing. Naon Kang? Aya nu noel. Noel eta bandring meunang tongongan. Ku aing mah bangbat ku aing kita. Wah. Naon Kang? Sanu neuteuk. Ada nu neuteuk bari na ge. Deungeun jadi ponok. Meulit atuh tempo eta. Meulit euy. Oh anjir meulit nyaan. Usut we tuh. Oh anjir era. Omekeun kudu keca. Ah anjir hese tuh hese tuh tempo tuh. Ah era anjir. Kumaha tuh? Oh aya jelema nu bisa ngomean. Saha Kang? Dadan. Sia cing aya gadag. Sok komean ku maneh dadan. Ah kitu ku sia ge hese kumaha ku aing. Tuh. Lah nun dadan. Bager si Dadan mah ka aing. Kang bisa nurut ku Akang mah nya. Hah? Ku Akang bisa. Nya nurut si Dadan mah ka aing. Nah, bisa kitu ya. Da rumasa si Dadan mah hirup ngan saukur ngagulak-gilak aing. Kumaha eta teh? Lamun eueuh aing teu mana nyatuna si Dadan. Sia mah ngeunah turun mobil ungah mobil sumbing ka nu kaguan maksad dibere balikna di bahanan ari aing digencet tina kotak. Aing keur kieu mah masa asa leu. Keur kieu mah aing mah ngamuk leuy. Heuh. Cenah cinta teh buta majar teu manang harta bohong ah geningan bohong ah tanpa harta cinta teh terasa hampa. Cenah bade satia majar bade gumela bohong ah geningan bohong ah tanpa harta cinta teh terasa hampa. Dina lagu boleh kita kompak, boleh. Dina lagu boleh kita seia sekata, tetapi tetap kamu musuh aku juga. Yang tak dapat dipisahkan oleh ruang dan waktu. Karena engkau tercipta menjadi musuh aku satru kabuyutan. Hei orang yang beungeut jiga cangcut. Goblok jeung aing. Dipodaran ku aing hiap. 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 Ya. Deui teu beunang. Karasa. Iya. Ya, teu beunang deui. Modar. Iya. Deui beunang. Bae anjing da lieur. Hiap walah. Hiap walah. Hiap walah. Nepi ka mungsrat gitu Kang. Heh? Nepi ka mungsrat. Naon nu mungsrat? Eta getih. Mana getih? Eta buta bieu. Ale-ale goblok sih teh. Banyak wayang getihan sih teh. Pan mejiga atuh Kang. Mejiga naon? Mejiga dina film-film geuning sing geretihan biasa. Emang aya film nu loba getih? Aya. Film naon? Si Bolang. Si Bolang mah teh getihan. Kayak ditajong hari itu teh. Kacugak, kacugak. Alah. Kokona hirup keneh euy. Alah. Ayo teu beunang. Rek modar ngahina keneh ka aing. Alah. Ayo teu beunang deui. Peduli goblok. Amekeun. Edah katipu. Bae teh nyeri hate. Au. Alah iya. Modar sia ku aing keur kieu mah aing mah. Asa asa. Mina-mina teuing carekeun sia teh. Mina-mina teuing. Carekeun sia teh.